Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya hari ini anak-anak? Semoga semuanya tetap dalam keadaan sehat ya. Dan belajarnya masih semangat. Hari ini kita akan belajar bahasa Sunda. Silakan persiapkan bukunya dan buka halaman 63. Di halaman 63 ada kegiatan Maham isi bacaan, yaitu memahami isi bacaan yang judulnya yaitu Pakasaban. Apa itu artinya pakasaban? Nah, pakasaban artinya pekerjaan. Jadi kita hari ini akan membahas berbagai macam-macam nama pekerjaan di dalam bahasa Sunda. Pakasaban atau patukangan nyaeta pagawean anu dilakonan ku manusia pikeun nyumponan pangabutuh kahirupan sapopoe. Pakasaban itu adalah pekerjaan yang dilakukan oleh manusia untuk memenuhi kebutuhan hidupnya sehari-hari. Pakasaban orang Sunda di padesaan lolobana tatanen, nyaeta ngagarap sawah, kebon atawa huma, ditambah kumiara ingon-ingon. Beda deui jeung urang Sunda nu hirup di kota. Pakasaban nu dilakonan loba rupana, aya nu jadi padagang, buruh, pagawe pamarentah, pagawe swasta, wirausaha, jeung sajabana. Jadi, pekerjaan orang Sunda di pedesaan kebanyakannya bertani, seperti menggarap sawah, berkebun, ditambah lagi dengan memelihara hewan-hewan. Ingon-ingon itu artinya hewan. Nah, beda lagi dengan orang Sunda yang hidupnya di kota. Pekerjaan yang dilakukannya bermacam-macam. Contohnya seperti pedagang, buruh, pegawai pemerintah, pegawai swasta, wirausaha, dan yang lainnya. Salian ti patani nyaeta istilah pikeun jalma nu pagaweanana tatanen dina basa Sunda dipikawanoh istilah pakasaban sejenna. Nu dina zaman kiwari geus langka digunakeun atawa disebutkeun. Pikeun nambahan pangaweruh hidup kana istilah pakasaban dina basa Sunda, tengetan istilah-istilah pakasaban ieu dihandap. Selain ada petani, jadi masih banyak istilah pekerjaan yang lain dalam bahasa Sunda. Nah, mari kita simak baik-baik istilah-istilah pakasaban ini dihandap di bawah ini. Yang pertama ada amil atawa lebe. Nah, amil atawa lebe nyaeta nu kapancenan nguruskeun saniskara nu aya patalina jeung perkara agama Islam di desa. Nah, tugasnya yaitu yang berkaitan dengan agama atau yang suka menikahkan orang. Yang kedua ada anjun. Anjun nyaeta tukang nyieun barang gagarabah atawa alat-alat dapur tina taneuh atau taneuh anggir atawa taneuh porang. Anjun yaitu orang yang membuat barang-barang keramik atau alat-alat dapur yang bahannya itu terbuat dari tanah. Nah, mau tanah anggir atau tanah porang. Kalau orang yang tinggalnya di desa pasti tahu apa itu tanah anggir atau tanah porang ya. Yang ketiga ada baramaen, nyaeta tukang jajaluk. Baramaen itu artinya orang yang suka meminta-minta, seperti orang yang meminta sodaqoh ataupun yang lainnya. Yang keempat
Bas nyaeta tukang kai atau tukang nyieun wangunan. Bas yaitu tukang kai atau orang yang bekerja di sebuah bangunan. Bengkong nyaeta tukang nyunatan. Bengkong yaitu orang yang suka nyunatan. Tahu nyunatan? Nah, kalau tidak tahu coba kalian tanyakan sama orang tua kalian ya. Nyunatan itu apa gitu. Candoli nyaeta awewe nu ngajaga jeung merean sagala rupa bahan dahareun dinu karyaan, yaitu perempuan yang menjaga dan memberi makanan pada saat acara hajatan. Yang ketujuh, dalang nyaeta nu ngalakonkeun carita-carita wayang pamimpin rombongan reog, calung, jeung sajabana. Dalang yaitu orang yang memerankan cerita-cerita wayang, juga menjadi pemimpin rombongan reog, calung, dan yang lainnya. 8. Dukun nyaeta tukang ngubaran kasakit ku jampe, urut, atawa ku padika nu beda jeung dokter. Nah, dukun itu tukang yang mengobati penyakit dengan cara dijampe, diurut, atau menggunakan metode lain yang berbeda dengan dokter. Gending nyaeta tukang nyieun barang tina kuningan, khususna tatabuhan seperti gamelan. Gending yaitu tukang yang membuat barang dari kuningan, khususnya seperti gamelan. 10. Indung berang atau paraji nyaeta nusok ngurus nu ngajuru jeung ngurus orok. Indung berang yaitu tukang mengurus orang yang melahirkan dan mengurus bayi. Jagal nyaeta tukang mencit munding sapi jeung sajabana. Jagal yaitu tukang memotong munding. Mencit ini memotong ya. Kemudian ada juruladen nyaeta nu ngalayanan atawa mantuan. Juruladen yaitu tukang yang melayani atau membantu. Jurumudi nyaeta nu nyupiran atawa ngajalankeun kapal laut. Jurumudi yaitu tukang yang menjalankan kapal laut atau yang menjadi supirnya kapal laut. Juru pantun nyaeta tukang nyerita atawa ngawihkeun dongeng dina pagelaran seni pantun. Nah, dari judulnya saja juru pantun ya, berarti sudah jelas ini pekerjaannya yang suka bercerita dongeng dalam pagelaran seni pantun. Kabayan nyaeta tukang dititah ka ditu ka dieu atawa migawe rupa-rupa urusan di desa. Kabayan artinya orang yang suka disuruh kesana kesini atau mengerjakan rupa-rupa urusan di desa. Kamasan nyaeta tukang nyieun perhiasan tina emas atawa perak. Nah, kamasan orang yang suka membuat perhiasan dari emas atau perak. Kebojengkeng nyaeta tukang ngagusur padati. Kulaer nyaeta kusir dina kareta kuda nu ditempakan ku Pang Agung. Kulaer yaitu artinya kusir kereta kuda yang ditumpangi oleh orang-orang keraton atau orang-orang besar. Kuncen nyaeta tukang ngurus makam kuburan. Malim nyaeta tukang meruhkeun sasatoan galak. Malim yaitu pawang binatang yang galak. Mandor nyaeta tukang nalingakeun jeung ngatur pagawe. Mandor itu orang yang suka mengatur pekerjaan. Modin atau muadin nyaeta tukang adan di masjid. Muadin yaitu tukang azan di masjid. Merbot nyaeta tukang nakol bedug di kaum. Merbot yaitu tukang
yang memukul bedug sebelum dilaksanakannya azan. Nah, itu namanya marbot. Paledang nyaeta tukang nyieun barang tina tembaga. Paledang yaitu tukang yang membuat barang dari tembaga. Palika nyaeta tukang telem. Palika yaitu tukang renang. Telem ini menyelam ataupun berenang. Pamayang nyaeta tukang ngalalauk di laut. Pamayang yaitu tukang yang mengambil ikan di laut. Pandai nyaeta tukang nyieun barang atau parabot tina besi. Pandai yaitu tukang yang membuat barang atau alat-alat dapur dari besi. Paneresan nyaeta tukang nyadap kawung. Paneresan yaitu tukang yang mengambil air nila untuk membuat gula. Paninggaran nyaeta tukang moro sasatoan di leuweung. Paninggaran yaitu tukang yang memburu hewan di hutan. Panyumpit nyaeta tukang moro sasatoan nu make sumpit. Panyumpit yaitu tukang yang memburu hewan dengan memakai sumpit. Nah, itulah jenis-jenis pakasaban. Ada 31 jenis pasakaban dalam bahasa Sunda. Saukur pakasaban atau patukangan anu dataan di luhur, tangtu kudu dilakonan kalayan nuyu kana aturan agama jeung dari gama. Nah, dina ngalakonanana kudu daria, disiplin, jujur, tur dilaksanakeun kalayan tanggung jawab. Upama kabeh palanggaran diestokeun, tangtu hasilna bakal leuwih mangpaat boh keur diri atawa jalma liana. Nah, semua pekerjaan di atas ini tentu harus dilakukan sesuai aturan agama dan aturan lainnya dari masing-masing pekerjaan. Kemudian dalam melaksanakannya juga harus sungguh-sungguh, disiplin, jujur, dan dilaksanakan dengan penuh tanggung jawab. Nah, kalau semuanya dilaksanakan dengan baik, tentu hasilnya juga pasti akan lebih bermanfaat untuk diri sendiri ataupun untuk orang lain. Setelah kalian memahami jenis-jenis pakasaban, silakan jawab pertanyaannya. Yang pertama, naon nu dimaksud patukangan teh? Apa yang dimaksud patukangan atau pakasaban? 2. Pakasaban naon nu dipigawe ku kalolobaan orang Sunda? Pekerjaan apa yang banyak dikerjakan oleh orang Sunda? Naon wae nu kaasup kana kegiatan tatanen? Apa saja yang termasuk ke dalam kegiatan bercocok tanam? Salian di tatanen, naon deui pakasaban orang Sunda di padesaan teh? Nah, selain bertani, apalagi pekerjaan orang Sunda di desa? 5. Naon menjadi pakasaban orang Sunda di kota? Apa yang menjadi pekerjaan orang Sunda yang berada di kota? Naon nu dimaksud kabayan? Apa yang dimaksud kabayan? 7. Pakasaban naon nu kiwari pancena sarua jeung paraji? Nah, pekerjaan apa yang tugasnya sama dengan paraji? Kudu luyu jeung naon pakasaban anu dipilampah teh? Harus sesuai dengan apa pekerjaan yang dikerjakan. Sikap-sikap nu kumaha nu kudu dipibanda ku pagawe. Nah, sikap yang bagaimana yang harus dimiliki oleh seorang pegawai? Naon mangpaatna lamun urang boga sikap nu hade dina barang gawe? Apa manfaatnya kalau kita mempunyai sikap yang baik dalam suatu pekerjaan? Nah, tugasnya hanya menjawab ini saja ya, 1-10 soal. Selamat mengerjakan tugas. Apabila ada yang ingin tanyakan, silahkan boleh kalian tanyakan japri di WA. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.